Ji, mana tuh tang teh ke Dewi Haji mah aing. Bukan murah. Siap. Atusan kedapnya. Udah gua di dia murah. Aduh, hampura yang mencengnya. Burukeun lah orang butuh. Tagih di euy berburu ya mah ya. Upuy ya mah ya. Ieu teh. Ieu Mas Upuy. Oke, sugane si Upuy ya. Punten, Puy. Puy. Nggak. Kumaha tuh hutang teh? Oh. Kadinya. Kan. Dagan lah. Sok. Jong jawaban si Gano nyokot duit beran si Upuy ya. Lah, kebayar lah cerai. Kebayar lah kemencang mah. Kudu buru-buru nagih ya ka Mang Encang ya. Si Haji geus nagih. Ya, kabaran heula rek dieu teh si Haji mah ada. Gila si Haji teh aing. Ampun geus putuh ke orang aingnya kesel. Encang tadi mananya euy? Encang. Hampura Pupuy anu nagih. Ya siap. Tungguan lah paling 5 menit. 5 menit? 5 menit lah, enggak salah. Duh di mana Pupuy? Dia lah. Tempuranya. Udah. Kayak 5 menit lah. 5 menit? Ya, pesan. Lila, ai si Upuy teh ieu. Aingna mana ditungguan di itu geus 3 jam setengah. Anggar can biji-biji ongkos siap sih gek nyokot duit tadi teh. Ya bisa sadu ya emang bisa. Dicarana tuh dah. Era-era ge kembali kemencang bisa sadu we ieu mah. Sudah si Pupuy itu teh. Puy. Ji. Ampun Haji tungguan Haji urang teh di dieu lila diuk aing kesel aya urang saya 4 jam nah Haji mah teuh nya mata ge lamun boga hutang teh tong sok dipopohokeun teu cerang ngieum Haji Kang. Kela ieu teh kumaha ieu teh? Iya teu naonna mah si Haji ta boga hutang teh Mupuy tagi teh rarese aing. Upuy ge pan boga hutang Mang Haji, rarese ditagih. Mang Encang ge boga hutang ka Pupuy. Kumaha atuh ieu teh?